Bejana si Ijem teh gering nya. Nya kergering kan. Orang mas tiris cenah mah. Oh gitu. Geus dilongok acan. Geus tadi sore ku abi dilongok Kang. Terus kumaha tinggalin si eta? Ya kitu we katingleuna mah. Keur ngaringkup juga nu gering geura Kang. Kapan gering? Pasti lagi kan kecilin juga nu gering atuh. Maksud akang mah kacirina teh penyakitna teh parna atau henteu gitu. Nah penyakitna parna panis dibejaan ku abi panas tiris Akang penyakitna panas tiris lain parna. Dibawa ke dokter acan cenah. Mumun kan. Manehna sieunun nyebutkeun nama. Sieun kunaon ngarah cager ka dokter atuh pan deukeut ka puskesmas anter. Terus di maneh teh nyebut teh kapok ka dokter we kan. Kapok kunaon. Di heula cenah maneh lagi ke usia panas tiris tuluy ka dokter, ku dokter disuntik. Nah, non disuntik na teh bujur kan. Padahal bujur nama teh naon, teh nyeri teh naon. Pan panas tiris na kana bujur. Iya, naonnya. Nu disuntikna bujur. Mbak, nya